cucu kita buat baut camerun ciga cucurut ujung-ujung kita jumras jepris ngecewis ciga kiciwis salah naon ayak naon naku naon hayang naon biwir moyong terngomong boboko awasang lamar kuburu bukan anjen cuek bari mewek aya naon naku naon salah naon hayang naon kuburu bukan gegeretean omong wak-wak jika entok arek enok majar kuring mojok kejeng enok no peranda ngumon tok kedua si guguru bugan degeretean amak-amakan jika lau kasyaatan celijikan ngedenge gosip majarang kuring eda boga anak diincuna papa ujung-ujung kita buat baut camerun ciga cucurut ujung-ujung kita jumras jempris ngecewis ciga piciwis salah naon ayak naon naku naon hayang naon biwir monyong terngomong boboko awasang jeng lapar kuburu bukan anjen cuek bari mewek ayak naon naku naon salah naon hayang naon.